Bismillah dina dangat ayeuna urang tiasa diumbung pulung bongkok ngaronyok dina raraga nyakseni akan pernikahan Neng Sanana anu mana ayu urang doakeun sadayana ieu panganten teh mudah-mudahan sing janten keluarga anu sakinah mawadah warahmah anu pinuh ku kabarakahan sareng salamina aya dina rahmat sareng panangtayunan Allah Subhanahu wa taala amin ya rabbal alamin. Bagi sadayana painten dijujung ing alamna kumaha dieukeun saweraannya mohon supados tertib maksanana. Bismillah urang wita umat nami kanu kawit untuk tepung rasa duh meling asih mandiri masket asih lahir Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Gusti dan kayuhan anis asih moga keselamatan selamat no panganten nagaran sojana ulah ayah kaki Nyaeta pada istrina masih adukin kaharkina kali sudah nukakera haratikan nisayena labat